Petugas arkeologi wilayah Jawa Barat DKI Turta Banten nalungtik benteng baterai di Sumedang. Rongan sahelaan eta benteng teh sarupa jeng wangunan di Gunung Konci Turta Palasari. Arkeolog bakal mayang nyorang panalutikan jero dua minggu nu bakal datang. punya satutas di gali keluarga puer Bobberang benteng baterai di Blok Pangaduan Hayam Desa Mekarjaya Sumedang Kaler, didegdegu tim Ararkeologi Jabar Anumarik Saakayan eta benteng. Tim arkeolog Gukur Wawangunan Motret Turtanyatetkaian benteng anu dirong di, di wangundina zaman Penjajaanwalaana. Dirong eta wangunan Telegana tepi kasah hektar turman rupa benteng pertahanan piken Panalingaan Anu Dijen Kuwalanda. Eta benteng teh pernahna ditegalan anupang Luhurna di wewengkon Sumedangkiuna bisa nalingaken ketikawengkon Bassisir Indramayu Turta Sumedang tebeh Kidul Sakumanuli di temmerakenku kepala tim peneliti Oktaviadi Dina nembraken eta benteng teh sarupa Tursa umur jeung benteng di lelaokk gunung kunci Katut Palasari kiwari pemetaan jeung pendataan ge di lakonan kalau informasi dari masyarakat ini sekitar depan awal abad 20 sekitar tahun 1917 sampai 20. Jadi kontemporer dengan bangunan Gunung Kunci yang ada di Kota Sumedang. Hampir serupa. Ya? Iya, semasa. Semasa. Serupa beda tapi kemasal. Rencananya kedepannya gimana, Pak? Kalau informasi dari desa, rencananya mau dikembangkan sebagai destinasi wisata. Tim bakal mayang nalung tik tepi k dua minggu nu bakal datang bikin ngumpulkeun data. Lian tidak terlalu waktu tim oge bakal nalung tik sajumlah tempat di Sumedang. Tiki Guntara Bandung TV